Ya. Sarang bos Ibro. Cik Mang Oman selendang panjanggakeun kapana amel polih ditu. Sarang mamahna amel supados kapayun ngiring ibinya disarengan Bapak RT Aris. Bos Ibro, bos Yaya, bos Koter disarengan mamah bos Ibro. Pasukan 12 caling dina bang baru caling cenah mah apa amel mamahna amel caling atuh gigireun panggung atuh ngahuleng panggung ngahuleng jigana teh nyawang apa amel bos ojo bos ojo bos ojo disarengan ku bos ojo anu mana tadi mana menang woy jejek saja di jejek memut kasang panutan ngatut mamulan-mulan mangbulan-bulan apa na amel mamah na amel anu bager aturan deui mamah na amel kapayun ari tahu nanging nu geulis sadar alah untungna nu geulis sadar sarta mana sabar tuh kalah katung pasrah ai ikhlas turela jujur serta setia cat mana sih nyerewekan wae nangis suka disabar sarata mamah amel anu bager apa na amel mamah na amel aturam kapayuan cik apa na amel mamah na amel bos Yaya kapayuan mamah na amel anu saya mamah na amel anu bager aturan kapayuan apa na amel deui anu bager apa na amel mamah na amel anu saya ayo bos Yaya ngiring cingah kapayuan bos Yaya anu bager kau dipake kau lirna ayo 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 bos Yaya deui ya ieu mutus basket bos Yaya anu bager ese morek papisan apa RT Aris mamah na amel tapi om bos Yaya mamah na amel anu bager ulah rek katalancuran bos Yaya bos Yaya deui Bos
ku bos jaya. Pandi hula ku bos jaya. Lumpung kul pokok koda. Pak RT Aris. Ayu ayu ayu. Terima kasih.